Upami ayah, mangga biasa dipijen karena tempat sampah. Cobi pada salah. Sudah aja diajar, ibu absen ya. Rosa, ada ibu Sulis, ada ibu Sinta, ada ibu Sariana. Alhamdulillah, jadi hadir sadayana. Mudah-mudahan selawasnya orang berkalinan kesehatan ke Allah Subhanahu Wa Taala. Mangga KKM disiapkan kalian bimbingan. Saya Mbak, setelah channel diajar, ayo ulang kedua sasaran. Kedua dikalikan. Reset. Mihatur salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahnya kurang dari satu pambeli di naungan kasus Sunda. Mari pengajaran pemungkasnya. Wisna terus halus, tapi ibu hoyong ngecek heula konsentrasina. Di ibu nyebat gajah, hidup nyurna. Upami ibu nyebat sirep, hidup warna. Ali, siap. Gajah. Sirep. Sirep. Ini kasih konsentrasinya. Cik, ibu pada naros. Timbang kamar itu orang harus diajar nama. Tapi ibu, kumaha sindiran bu? Sindiran, naon ada sindiran beda? Sindiran tehnya itu orang sindiran sindiran langsung karena langsung. Bukan laras pisan. Ayeuna orang kana pamajaran salajengna masih dina materi sindiran, tapi ayeuna mah dina nulis sindiran. Orang perpatos kelas KD sarang indikator pencapaian kompetensi. Ayo pada baca. Ibu. Mangga adik. Kompetensi dasar mengekspresikan sindiran dalam bentuk tulisan dan lisan, misalnya melalui poster, meme atau tugas sindir dengan memperhatikan struktur, ekspresi, dan rentang kalimat. Indikator pencapaian kompetensi merancang teks sindiran dengan memperhatikan struktur sindiran, mempertimbangkan diksi-diksi yang digunakan dalam teks sindiran bu. Ini pengajaran tentang ayeuna berarti sakan hidup biasa ngarancang, terus mempertimbangkan teks sindir serta nyusun jadwalnya, yuk sareng penulisan sindiran, kalian disiplin sareng tanggung jawab. Evaluasi in ayat teknik penilaian, ayat singkat, pengetahuan, sareng prosesnya. Mau gaduh video, itu anak hidup di perhatian video. Sama sampai takut video. Daripada cuci video mending video lokasi. Abi gue dapat berletak pada kajaran saya, tapi rasa sampai tak kalau menang hasil lomba. Motor pici buya kita nggak pici guna kasih. Kajian itu yang sertifikat mungkin kayak hasil. Bapak orang jadi cermatnya perang beli sama kan. Ayah dari video aneh-aneh. Meminta kamu melihat, meminta mengenai apa orang itu. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Tapi kalau video sambil dari belakang. Oh, betul. Saya tahu kasih bahasa wanita saya bangga. Menabrak ya. Kedua dia dua kali. Nggak ada panggilan karena timbangan video lembek. Tapi bu, Kumaha adik? nomor pensiun boarding timbangan dina video kan kita nyari takut juragan sawah anu sombong. Kami video anu kedua mah, ya kurang teh kudu seueur olahraga sampan teh kena corona. Ayah kena pada mainan. Abi bu, Mana Rosa? bapak minuman anu sini tembak sama si sindiran bu. Cik ayeuna kumaha cara nulis
sindiran teh aya dua cara. Anu kahiji urang biasa nyila eusina keras teangan cangkangna atapi sebalikna. Urang kantos teh mulai cangkangna tuluy teangan eusina. Jadi urang biasa pilih salah hiji alternatifnya dibandingkan bade rumah. Hiji tadi tangkungkeun kalau eusina nyaeta maksud urang hayang dilebihkeun. Nah, mangrupa kata, fasilitasi atawa gonjakan tapi sesedreknya. Contohna eusina parantos aya titik pajak manek dan lembudeg cucumuk jejerit yang kedua ieu kantun teangan cangkangna. Cara neangan cangkang teh nyaeta teangan kecap anu engkena bakal digeundeun ditungtung pada lisan sarta bakal merupakan jeung kecap mudeng. Dina pada lisan katilu di dia aya kecap mudeng tungtungna sarua jeung pada lisan anu kahiji. Kira-kira teangan kecap naon? Anu tungtungna bisa leuweung, bisa beuteung, bisa hideung. Upamina ku ibu diserat leuweung bae simpen dina tungtungna dina pada lisan hiji. Lajang dina pada lisan kadua ieu pada sami jeung kaopat ieu tungtungna berarti pilaheun kekecapan ngadeuketan kana tungtung keur disimpen dina pada lisan kadua. Contohna sisikian, kesesebitan, geus kitu tuluy teh didamel kalimatna tapi kudu dalapanna atau dalapan suku kata. Kudu diperhatikeun nalika urang nulis sindiran. Nu kahiji pada lisan kahiji jeung katilu dina rarasina jeung paparingkan nulisna kudu dimimitian huruf kapital sarta dituntungan ku tanda koma. Terus nu kadua pada lisan katilu jeung kaopat dina rarasina jeung paparingkan nulisna kudu dimimitian huruf leutik sarta dituntungan ku tanda titik. Maka materina kudu dikajieu nya. Ayo bari kita sebelah dasar tancanan. Saya iya di poin aya contoh teks tema sindir. Karena ku ibu garis dibagi kelompok. Nah, kalau rasa dia juntukan kalau saya juntukan kahiji ku ibu pasti nami kiri nanti nya. Juntukan kedua ku ibu pasti nami sino. Anu katilu ku ibu pasti nami asmara dan. Nah, ku ibu baris dibagi alfabetna nya. Enggak di pidamno. LKPD secara kelompok baca lawan dina gemet dikudu maya dina soal. Pancena rapdieun hiji naskah tema sindir kalayan milih hiji tema dina ieu tema dihandap. Kahiji kabersihan sakola, kadua ngajaga protokol kesehatan, katilu kadisiplinan, opat sama diajar, kalima pepatah kolor. Ku hideung engge susun jadwal iraka di mana sarta kumaha pikeun ieun video tema sindir. Luyu jeung tema nu geus ditengkeunnya. Tah ayeuna mah kangge nantoskeun tema, ku ibu dipasihan waktos 5 menit kangge nantoskeun temana kinten-kinten bade tema naon. Teras galur caritana kinten-kinten bade sapertos kumaha nya. 5 menit Kak? Nanti aya nu bade ngartikeun temana kinten-kinten bade naon? Protokol kesehatan protokol kesehatan. Mulai aya produk anu kaluar uji bade ngalanggar protokol kesehatan. Katingali kutilu jalmi anu menuju jogging langsung dicarek ku tema sindir. Oh gitu, mohon saya Simon, kinten-kinten bade naon ada kelas? Tema ternyata semua diajar nyaritakeun hiji poe di sakola aya hiji babaturan anu diajar. Babaturanna di kerjaan sakan tek diajar. Aya oge anu karajang DPR jeung sok belang dekam diajar agama sabab mulih tara inget waktu. As kelompok tilu asmanana bade naon? Benar ada gelar. Tema sindiran kebersihan lingkungan sakola. Aya hiji budak anu mulai mikir tentang kasolokan di kelas halaman A. Mangga dikembangkeun damel karancangna janten teks tema sindir anu sapertos dicontohkeun anu tadi saupami antos jadwal disusun kangge penulisan persiapan anu video. Tangkoskeun kinten-kinten jadwal kangge rangkaian yang video dina website TikTok. Pembuatan naskah tangkos di ayeuna nya. Kelas latihan maca naskah
pentas ini kita beda iraha. Penampilan video pentas ini beda iraha. Kelas editing video, kadang di-upload hasil video. Dan naskah pemilihan kayana disusun dalam video dina waktu media TikTok. Lagi punya kayak soal rea pernah nonton payungna bobo wae duit lagi. Detik tambah bobo di bobokan. Emang menjadi seorang tahun sangat kuliah. Ulang yang dari puji lalu balik ada si Eka ulang yang berarti kamu kan kembali aja. Realistik itu masih gitu. Berbicara kawanan menghayang hidup sulit, buka yang meloba. Siapa tuh ayat itu mah? Apa soal guru ngaji lah aku wae. Oke ya, ngajian lagi. Isu-isu kajabatan soalnya apa pun kata isu-isu apa sekolah soalnya diajar agama. Itu lagi. Mangga. Ayah di budak anu rek micin runtah kasolokan jeung jelas darah pangkal. Kumaha urang we? Ka Bandung meuli kopea sakalian meuli kabaya kayu urang bikin sampah sangkan teu rea bahaya. Nya bener oge, tapi pangrican runtah kasolokan oge tan. Nya bae we kumaha urang. Lain kok itu nata dangkan kerayanya. Mun ngomong sing ati-ati bisi sombong kudu mikir. Mun mikir runtah kaleuwi bisi matak jadi banjir. Tah bener anu cik si Adi ku urang di tambahan ye. Aya gajah di jarapa meuli buah di pamaman. Ulah tong sok micen runtah sabab ngerusak lingkungan. Kelompok panas payun di komentaran dengan payun ya. Komentaran video anu parantos jantan dina waktu TikTok ya. Kumaha pangajaran dinten ayeuna? Aya Bang Malu. Kumaha? Sesah milarian cangkangna. Sama-sama dampil saupami eusina atos diserat ku urang. Kantun upami cangkangan nuntutkeun kitu oge upami sesah milarian besi urang tangtosin heula cangkangna. Cangkang teh tadi aya dina jajaran ka hiji jeung dua. Upami besi aya dina jajaran ka tilu sareng ka kacili kanangan kitu deui teh. Ibu, Kumaha di? tadi urang parantos nastoskeun tema dina Gempa Sindir, lajeng dirancang dina waktu naskah Gempa Sindir. Nastoskeun jadwal makna nyeun video presentasi unggal kelompok. Janten tadi urang parantos nastoskeun tema kadua ngembangkeun eta tema janten ngawangun naskah Pentas Sindir. Katilu tadi menyusun jadwal kangge pembuatan video TikTok-nya. Terus anu kaopat tadi tiap kelompok ngapresentasikeun hasil rarancang Pentas Sindir. Ibu acungkeun jempol kangge hidup sadayana parantos tiasa gawe bareng dina kelompokna. Karena pangajaran kita ayeuna. Aya anu kira nalika ibu penyampaian materi atau pilih soantena tarik teh ngatana pikiran tarik alhamdulillahnya kangge ringkon payun mah video anu didamel TikTok kada parantos saya nya tos di-upload kana TikTok nya jaga naskah anu dinten ayeuna geus didamel teh didamel videona dina wangun TikTok
masar karena jadwal angka tadi di jadwal kurang. Atasnya baca mungkin minggu harapnya undang wakil kelompok teh atau saya videona terus kelompok anu sanes di komentaran karena pitonan kelompok anu bidang dina bentuk video. Atasnya acan kurang masuk karena kesongsonan maka bikin doa. Saya agak baca nurul wangsul hari orang ngadoa sesaran ngadoa di kawitan rese mihatur salam. Assalamualaikum warahmatullahi